Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nepangkeun wasta Tiara Nur Habibah. Di dieu sim abdi bade ngaresensi buku anu judulna Budak Motekar. Identitas buku, judul Budak Motekar, pangarang Junior Soridwan, pamedal PT Kiblat Buku Utama, tahun medal citakan katilu Muharram 1441 Hijriah atau September 2018. Jumlah kaca nyaeta 44 kaca. Sempalan kedua melak sampe. Kabeneran poe libur, tatahar nana rek init ka kebon melak sampe. Bari make celana sontok warna hideung, kaluhurna make kaos oblong. Curug, curug, curug. Wirahma sora pacul anu kena kana taneuh. Pacul anu kena kana taneuh ngadadak jadi lenang. Tekung silila nana ngajieun galur anu anggangna antara setengah meteran. Tekung silila kadenge sora anu ngagoroanana. Sora eta teh asalna ti babaturanana nu ngaranna Tarno. Nu rek ngajak ka toko buku, rek meuli kantong kulit keur sapopoe dipake di sakola. Nana nembalan teu bisa ngilu. Manehna ngomong dina jero hate teu boga duit, bari neuteup ka lebah ieu mah bilik anu kosong. Tarno ngaleos bari tetep kadenge sora pacul, curug, curug, curug. Kaonjoyanna nyaeta citakan bukuna alus, caritana kaharti. Unggal sempalan loba gambar nu matak nyieun pamacah henteu bosan. Kahingkaranna nyaeta caritana singket keur budak SMA mah, lamun keur budak SMP mah cocok. Kacindekanna nyaeta tina sempalan ieu loba contoh pientengeun keur urang sapopoe. Nyaeta loba ngucapkeun syukur jeung ulah kedul ngalakonan pagawean kolot. Harapana mugia buku basa Sunda bisa dimumule ku barudak ayeuna, utamana siswa SMA. Sakitu anu tiasa dipikatur. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shoes on, get up in the morning, couple milk bags, rock and roll. King Kong, kick the drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of the road. Ding dong, got me on my phone, nice tea, and I get my ping pong. Hey, this is getting heavy, can you hear the bass boom? I'm ready. Nu ngaranna Tarno, nu rek ngajak ka toko buku, rek meuli kantong kulit, patuh dina eta na susah. Ayo semangat, bisa yuk bisa. Kahingkaranna nyaeta cari greget